Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun badaya tebang dangudi sarang bidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng dieu, urang neraskeun hanca dongeng anu katunah. Kalayan ngabantu di jera carios Jawarati Gunung Halimun atanapi si Badog Rompang. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira sok sanaos dongeng basajan, malah mandar janten hiburan. Atuh kabadaya anu setia manco kandongeng Mang di mana we ayana. Mugia sadayana aya dina kasehatan lahir sinterangan batin, dilalancarkeun sagala rupinanya atong ilap di rojong, ditaroelan tombol sukrebe. Atuh mangoge nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra, supados senyang kolongting kana waktos, urang sami-sami dangukeun deui kumaha terasna ieu carita Jawarati Gunung Halimun atanapi si Badog Rompang. Sok kaparayun sadayana. Kituna teh laju we atuh sabda mariksa imah-imah sejen. Malahan mah imah anu dicicingan ku jadugna oge geus kapanggih. Sok sanajan sabudereun imah teh dijagaan ketat ku anak buahna, tapi sabda bisa mubus asup kiwari geus aya di luhureun suhunan. Mun seujal-jalma biasa mah geus pasti bakal digebros tukang ngaranan imah basajan anu dihateupan ku eurih, tapi sabda mah bisa lempang kalawan hampang. Pangenteng badana estuning luar biasana. Sabda dongko we laju noong ka jero eta imah bre katingali aya saurang lalaki anu pangawakan teh jangkung rada begang, pakulitana bodas bersih, beungeutna nebarekeun wibawa komara. Geus moal salah deui pasti eta teh cenah Pa Zainal Abidin teh ya. Eta jika nama Jadug Romolan teh luyujeng katarangan ti anak buahna mah. Keun sia. Ku aing bakal ditewak. Tapi lamun ditaragal ayeuna bakal riweuh, sedengkeun di luar loba anak buahna. Nya, aing kudu nyen siasat heula kaya kieu mah. Geus kitu mah sabda laju ngajerelat ngagajeleng kana dahan kai. Juringkang di antara balag beungna peuting, teuing naon rarancang anu bakal dijalankeun ku sabda. Deulila sabda geus balik dewe ka nepungan Kopral Abbas. Puguh we atuh Kopral Abbas teh mani bunga laju tumanya. Kumaha komandan? Nanggeus kapanggih jadugna Romolan teh, pon kitu deui kira-kira sabaraha urang anak buahna teh? Geus Kang. Ngan bae tadi teh henteu langsung nyieun tindakan. Lantaran lamun langsung ditaraga, bakal aya kaributan bakal riweuh. Anu disinghareupan teh lain saurang dua urang, tapi aya kana 20 urangna. Kumaha atuh komandan? Piwetaeun urang ayeuna yeuh. Urang kacaukeun. Urang cieun kaayaan teh jadi riweuh. Carana urang durukan imahna. Engke lamun geus pahibut, kuring bakal ngincer-ngincer langsung jadugna. Nya bener oge satuju komandan lah. Leuwih hade ge kitu. Eta anak buahna teh sina fokus heula kana kaayaan. Bener. Keun lah. Akang nu bagian ngadurukan imah mah. Nya, hayu we babarengan kuduaan Kang. Ngarah ganjang. Pokona mah kudu aya heula kahuruan. Sina eta anak buahna teh pahibut. Sedengkeun ke bagian kuring bakal ngelasep pikeun newak eta jadugna. Nya siap lah komandan, siap. Laksanakan. Kitu cenah hasil papadamian antara sabda jeung Kopral Abbas teh. Nyieun siasat we adek nyieun kaributan. Lamun ceuk ayeuna mah arek mecahkeun konsentrasi lawan. Sina eta anggota Romolan teh pahibut we. Dina kayaan kitu cenah sabda bakal luasa dina nyangkala kajadugna anu ngaran Pa Zainal Abidin teh ya. Atuh singkatna carita, sabda jeung Kopral Abbas teh laju we ngadurukan imah-imah Romolan. Puguh we atuh Romolan oge henteu ngartina cenah bet aya kahuruan sagarupa. Bari jeung nu kahuruan teh lain hiji imah, tapi aya kana sababaraha hiji imahna anu katempong geus kahakan ku si Jago Merah. Kaayaan teh atuh jadi pahibut. Anggota Romolan bura-bara keluar bari maksud arek mareuman eta seuneu. Kauruan euy,
Aya kahuruan gancang keluar. Alah cilaka euy. Imah urang aya nu ngaduruk. Ayo keluar hayo. Cek eta salah saurang anggota gorombolan ngajakan ka baturna. Sagancang nawe keluar cenah nu masih kene di jero imah teh. Lantaran eta salah saurang anggota gorombolan teh yakin lamun imahna teh aya nu ngaduruk lain kahuruan biasa ieu mah urang kocapkeun deui di imah anu panggedena. Nu tayalian di imah anu dicicingan ku jadugna nyaeta Pak Zainal Abidin. Pak Zainal Abidin gak tuh maning kaget kulantaran di luar teh anak buahna Bahibut aya kahuruan sagarupa. Laju wae atuh Pak Zainal Abidin ge manehna teh kaluar ti jero imah. Basa geus aya di luar bener we teh geuning aya kahuruan. Seuneu maning ngabebelah loba imah anu kaduruk. Ay. Nah ieu teh. Nah bet aya kahuruan sagala rupa. Cilaka. Teteh anu kahuruan teh lain saimah dua imah. Pak Zainal Abidin da atuh maning ngarajuk kaget teh anu kahuruan teh lain ukur saimah. Tapi aya kana 3 imahna. Aneh cenah kapan imah teh rada apa jauh. Tapi ieu mana atuh bat sarua kahuruan barang keur jongjon ngahulang. Dak dumadak aya ciri manu ngajerelat celegedeg. Iwadina ngetung di hareupeun Pak Zainal Abidin. Pak Zainal Abidin atuh maning ngarajuk kaget. Kulantaran eta jalma nu datang teh lain anak buahna ieu mah jalma anyar pinanggi. Laju we atuh ditanya ku eta Pak Zainal Abidin teh. Ay. Saha nikah teh? Anu ditanya henteu nembalan kala-kala ngeusung we gabruk narajang. Uguh we atuh Pak Zainal Abidin ge bagi kaget. Kapaksa manehna kudu ngimbangan panarajang eta jalma. Gedug das. Bentrokan kekuatan ngaliwatan leungeun masing-masing geus hampir bisa diponah deui carege. Pak Zainal Abidin nepikeun ka kadorong ka tukang. Baju mancuhkeun deui tangtungan anu teu seukeut ka eta jalma. Boa-boa cenah eta jalma teh anu geus ngaduruk imah-imah anggota gerombolan. Alah, boa-boa ieu jalma jahatna yeuh. Anu geus ngadurukan imah teh kurang ajar. Hei, saha nikah teh? Geus kumawa ngadurukan imah anak buah kaulah. Ditanya anu kadua kalina, eta jalma teh henteu nembalan kawas anu hambung meakeun waktu laju ngagabruk we narajang deui. Malahan mah panarajangna beuki karang jeung ngabahayakeun. Kapaksa atuh eta Pak Zainal Abidin teh kudu ngimbangan deui we. Cerelat, cirina cecerelatan nyingkahan panarajang musuhna anu tetela hebat luar biasa. Kayan Pak Zainal Abidin teh maniripuh loba ti baranting nyingkahan panarajang musuh. Beuki ngajauhan eta wangunan imah malahan manggeus jauh ti pamukiman eta gorombolan. Cerelat gajeleng. Pak Zainal Abidin kapaksa kudu ngagajeleng deui mundur ka tukang bari manjuk di tangtunganana. Bari jeung karasa bieu tenggelan eta jalma teh sakitu hebatna eta we. Dadana karasa mani nyeri, napasna jadi sesek. Alah. Kurang ajar. Teteh lah sia teh boga niat pikeun ngakalakeun aing. Leuwih hade anjeun sagancangna sareng bongkokan. Kukuring bakal dicangkalak. Jadi sia teh boga maksud nyangkalak aing. Nah saha atuh sia sabenerna heuh. Gancang bejakeun. Sameh siapa ragat nyawa. Ngaran kuring sabda. Kuring tentara ti Cikemar. Basa disebutkeun ngaran sabda. Jeung dibejakeun we cenah tentara ti Cikemar pupuh we atuh Pak Zainal Abidin teh mani colok kaget. Anak itu mah bener buah-buah ieu jalmana anu geus nyieun kaributan. Geus ngadurukan imah-imah anggota gerombolan ngahaja jiga nama. Kulantaran maksudna mah nyaeta pikeun nyangkala ke dirina. Teteh lah ieu jelema teh geuning tentara. Anak itu mah bener. Nu ngahaja we meureun datang ka dieu pikeun nyangkala ka aing ngan bae nyieun siasat licik. Bet ngalihkeun perhatian anak buah aing sagarupa. Imah-imah didurukan. Kitu cek rantas hate Pak Zainal Abidin teh.
bade katampo masang deui jurusna mancuhkeun di kuda-kudana. Jadi sia teh tentara kurang ajar, licik sia. Buah-buah sia anu geus ngadudukan imah teh. Nya teu salah. Kuring anu geus ngadudukan imah. Anjeun jeung anak buah anjeun kabeh kudu dicangkalak. Ku kituna peuting ieu samemeh ninggalkeun ieu patempatan bakal dicangkalak ku kuring. Anjeun jeung anak buah anjeun bakal ngarendapan nasib anu sarua kawas anak buah nu aya di kampung Salabintana. Teteh lah ieu jalmana cenah tawa tentara anu geus ngabalukarekeun anak buahna nu aya di Salabintana teh kabeh geus beunang kacangkalak, kabeh geus beunang katewak. Boa-boa cenah ieu jalmana oge anu geus meunang katerangan atawa ngorek katerangan ngeunaan panyumputan padena sabarakanca. Jadi sianya anu geus ngabalukarekeun anak buah aing nu di Salabintana nepikeun ka beunang katewak kabeh oge. Bener, teu salah. Malahan mah kuring nu sakaligus geus hasil ngabongkar Rusia sakabeh anak buah maneh nu aya di Salabintana. Katempo eta beungeut Pacenal Abidin teh maneh nyak beureum. Jika beusi atah beuleum bakal tingku ambek ka eta tentara nu ngaran Sabda teh geus henteu loba catur. Pacenal Abidin laju ngakajleng bari nyorocosikeun balatina adek ditojosikeun kana beuteung Sabda. Tapi atuh lain ge Sabda. Adek kudu beunang ditarajang ku eta panarajang Pacenal Abidin anu nilik tina tingkat pangabisana mah jauh di sana pun Sabda. Atuh sabata eta panarajang dengan sakilat bisa disingkahan plos balati nyamos ukur nojos tempat kosong dina kayaan eta balati anu nyorocos milepas ka hareup dampal suku Sabda di teteh ngajajak tanah ika burung Pacenal Abidin. Ciabrod bangkiung serontot gabruk. Tapi hanteu lila kitu nate laju ngajurung gunung hudang deui. Katempo awakna beuki ngakidir, kuntuna manik kakarot panonna mani molotot. Dasar tentara setan sia Sabda. Sia kudu kojor beuting ieu. Tada kurang ajar. Belesat wae eta balati teh dialungkeun ka Sabda. Mani nyurubuk adek nyorocos kana dada. Tapi Sabda sakilat ngarekepkeun dampaleungeun apikeun nyapit datangna eta balati. Kiep! Balati beunang ditengkep kadua dampaleungeunna. Nempo musuhna bisa newak eta balati puguh we atuh tumarapna ka Pacenal Abidin mah mani kaget nu lain dikieuna teteh lah tentara teh. Lian ti ahli dina naluntik. Boga keahlian dina ilmu silat anu lain bantrak-bantrakeun. Pacenal Abidin teh mimiti kaentrepan ku rasa kasalembang ka hariwang inggis dirina anu kateter kasoran eleh jajahaten. Aya nu matak hanyelu dina hate jeung pikiran Pacenal Abidin teh kulantaran basa kaluar tena cenah bet pohohan teu mawa sanjata abi hanteu mekel pistol. Lamun seuk jahoma bakal adu hareupan jeung tentara, bakal adu hareupan jeung musuh. Tidang tuwe cenah eta sanjata api teh bakal gede pisan gunana pikeun Pacenal Abidin. Anu jelas nilik tina kamampuan bela diri mah jauh di sahanapeun Sabda. Alah, anjaka aing poho teu mawa sanjata. Da sugan teh musuh. Ukur kahuruan teh kahuruan biasa. Tetela. Ieu kabeh bagaweana ieu si Sabda ieu tentara edan. Tapi aing geus kagok borondok. Aing sateka bola kudu bisa meruhkeun ieu tentara. Kudu bisa ngocoranana. Keun sia. Rek dising hareupan deui we. Kituna teh eta Pacenal Abidin manehna teh ngetrukeun sakabeh pangarti jeung pangabisana. Rek tarung we cenah anggeus-anggeusan. Cerelat kiajleng. Pacenal Abidin teh narajang deui malahan panarajangna beuki garang jeung ngabahayakeun.
anu jadi sasaran teh nyaeta kelemahan musuh gaya ning panon dikoro angen jeung palangka kan. Sok sanajan panarajang Pajenal Abidin teh geus dironjatkeun daya panarajang na daya serang tapi pikeun sabda mah taya haratina. Malahan mah sabda lian teh bisa nyingkahan panarajang. Bet bisa males narajang runtuyan panarajang sabda teh geus henteu bisa disingkahan. Yuk jabrot. Yes, cirebet. Bang Hyung, keburu soloyong. Allah. Kurang ajar sabda. Leuwih hade ge ulah ngalawan. Hasok geus serah bongkokan. Kukuring da moal di kukumaha. Moal nepikeun kadipaehan. Tapi bakal dicangkalak. Pikeun dipentak katerangan ngeunaan goromolan anu maha budi ieu wongkon Sukabumi. Jadi sia teh rek ngarek katerangan ti aingnya. Moal bisa sia sabda. Keur aing mah sudi mati rela berlaya. Leuwih hade ge ajal binasa daripada kudu hianat, daripada kudu ngabejakeun Rusia. Kituna teh bari curung kunung dewe maksakeun hudang. Kaayaan Pajenal Abidin teh beuki ribu. Kiwari mah geus henteu tetep nangtungna geus henteu bisa ajeg. Malahan mah basa narajang deui. Geus rarampeolan we. Jiga anu keur mabok. Puguh we atuh keur sabda mah ente ngeunakeun. Ngan sakilat sabda teh ngasupkeun di panarajangna. Jabrot. Ping kencak atuh Pajenal Abidin teh beunang ditajak. Bro, atuh awak Pajenal Abidin teh namru dina kayaan geus henteu walakaya. Allah, kurang ajar. Hasok rek kumaha? Ayeuna mah moal bisa hudang. Anggur mah anjeun teh kudu nurut kana kahayang kuring. Wayana anjeun kudu mere katerangan ngeunaan goromolan di mana wae panyumputanana. Najan sia mah geus oge aing mah balaka deuleu mah ari kabejakeun Rusia. Leuwih hade ge mati. Aing leuwih hade kojor deuleu. Nah benar ieu teh. Anjeun milih kojor daripada kudu ngabejakeun Rusia goromolan. Hade nama leuwih hade ge anjeun teh babalik pikir. Lamun anjeun ngabejakeun Rusia goromolan tinang tuh ku nagara ge bakal dihampura. Ngan baik kudu daek diajak kerjasama alias gawe bareng dina numpes gerombolan. Aing geus sumpah, aing geus janji, aing moal rek lanca-linci luncat mulang udar tina tali gadang deuleu. Jadi anjeun teh geus boga janji. Nah janji ka saha? Janji ka imam. Nya janji ka imam. Jadi geus janji ka imam nyaeta ka Sekar Maji. Nya aing geus janji ka imam pas Sekar Maji marek jalila janji. Kuring hargaan kana janji satia anjeun. Tapi pek pikir, nah eta janji teh demi kahadean? Nyatang tuwe demi kahadean, demi perjuangan, demi Darul Islam. Nah naon nu dibelaan ku anjeun teh? Demi ngadegna nagara Islam. Ceuk imam, lamun nepikeun ka ngawujud jadi negara Islam, tinang tukayan teh bakal aman, rakyat bakal sareunang. Ari cekuring mah eta pamadekan teh acan tangtu kulantaran nu disebut negara Islam anu di jerona teh aya aturan Islam. Hadena mah dibalikeun ka diri pribadi. Kapan ari Islam teh salamet? Sanyana kabeh jalma teh hayang salamet. Salamet di dunia, salamet di akhirat. Tapi pek pikir ku anjeun demi ngabelaan Darul Islam, demi ngabelaan ngadegna negara Islam, kelu ngorbankeun dulur salembur, kelu ngorbankeun jalma anu teu tuah teu dosa. Nah eta nu disebutkeun Islam teh. Ku ayana komplotan anjeun ngadatangkeun karuksakan, ngaganggu kana katangteraman rakyat. Lebah dieu kapan
Syariah mah beda pamadeganana, beda keyakinanana. Syariah kafir, kafir anu wajib diperangan. Kafir lebah manana? Anu kafir teh alias anu kuper, anu katutup hate jeung pikiranana tina kahadean. Sakabeh manusia saknyana mah boga hati nurani, kabeh ge boga perasaan, boga rasa anu sarua. Sakabeh manusia saknyana mah boga kahadean anu timbul tina galih-galih hate anu sajatina. Ngan bae sok rajin katutupan ku hawa nafsu, kalimpudan ku amarah, kalimpudan ku kahayang, kasipatan ku sifat iblis anu salilana ngarasa suci, salilana ngarasa bener, dugi kawan tun bahaka pangeran. Pek pikir ku anjeun, pek pikir kaban sakabeh jalma oge temi harap aya peperangan, kabeh cinta damai. Kapan Islam teh madani, Islam teh damai. Tapi nah anjeun bet nyieun kakacauan, ulah arek disangkut paut kencing keyakinan, ulah arek disangkut paut kencing agama, tapi secara kemanusiaan. Nah bos mamawa kana kemanusiaan, enya mawa kana kemanusiaan teh ngarah urang eueuh perbedaan. Lamun anjeun boga rasa, kuring boga rasa, sok sanajan kapan ari kayakinan beda-beda. Saknyana kayakinan teh gumantung pikiranna masing-masing, sedengkeun pikiran sok ancikan ku hawa nafsu. Kalan-kalan kayakinan teh lain dumasar tina sajatining kasucian, sajatining kanyataan, tapi dumasar tina rarasaan. Rasa maneh pang pinterna, rasa maneh pang benerna, rasa maneh pang mulyana. Malahan mah batuan ninsatnya satkeun batur, sok padahal sakabeh manusia aya anu kagunganana, aya anu musik malikeunana. Sakabeh manusia boga lalakonna, sakabeh manusia keur diperjalankeun ku anjeunna. Boha-boha anu dianggap ku anjeun sesat teh awal akhir leuwih hade kayakinan tibatan anjeun. Kulantaran hiji kayakinan mah kudu dumasar heula kana kanyataan, dumasar kana bukti, luyu jeung aturan agama jeung dari gama, luyu jeung hati nurani, luyu jeung sajatining manusia. Coba pikir ku anjeun, nah bener, nah geus bener eta pagawean anjeun teh. Bener teh hayang sanyeuna mah ngakalakeun sasama, perang teh hayang, tapi demi ngabelaan imam, demi ngabelaan nya golongan. Tak eta salahna anjeun. Anjeun leuwih mentingkeun golongan. Anjeun geus kahijab, anjeun geus kahijab ku golongan jeung ku waruga tangtungan manusia anu acan karuhan bener. Benerna kakara bener cek anjeun, lain bener cek kanyataan. Lamun bener cek kanyataan mah tinang tu moal arek ngadatangkeun karuksakan, moal ngadatangkeun papaseaan, tapi nu aya bakal sihargaan, ngarhargaan sasama manusia. Kabeh oge kapan umat Gusti. Tak kitu. Nya bener oge sabda. Aku lah kakara sadar tetelah pamadagan selala ieu teh ana dipikir dirasa-rasa masalah. Ta eta lamun anjeun geus ngarasa salah, tinang tu eta teh dumasar tina hati nurani, lain tina hawa nafsu. Bener sabda. Rumasa pamadegan jeung kayakinan teh loba ting nuturkeun batur, teu nurutkeun kana hate, teu nurutkeun kana rasa. Ningali teh loba kaluar, hanteu daek ningali ka diri, teu daek ningali ka jero. Syukur alus lamun kitu mah nganung harti anjeun teh geus aya dina kasadaran. Tulir kumaha ayeuna? Nya ayeuna mah rek serah bongkokan we, arek disiksik, arek dicacak, rek dikukumaha oge mangga sabda. Kuring mah moal arek nyiksa, iwal ti amal jeung perbuatan anjeun bakal nyiksa ka diri anjeun sorangan. Ngan bayahna anjeun kudu tanggung jawab kana sakabeh perbuatan. Tapi lamun anjeun daek kabantu tentara dina numpas gerombolan, tinang tu hukuman anjeun teh bakal ringan. Nyangakeun we sadaya-daya.
Gitu mitra kaum dangu akhir nama eta Pacenal Abidin teh sadar karena kasalahanan. Manehna milih serah bongkokan we rek nurut karena kahayang sabda rek ngabantu tentara we cenah dina ngabukakeun Rusia ngeunaan gorombolan. Euleuh mitra waktos na geuning parantos tanya kapannya. Sakala urang tuna jajara carita Jawarati Gunung Halimun atanapi si Badog Rompang dugi ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna. Manganuhunkeun tina sadaya paratosanana hapuntenna tina sadaya kakiranganana mangundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.